Enahi temenari nari na ambaran buku diari di buku halaman kahiji abdi nulis ungkapan hati tinta hitam tos ngagurat dina kertas abdi nyerat kisah cinta nu dicatat dina buku abdi curhat derai tetesan cisoca nu ngalir henteu karasa nahan rindu nu kacida pameger nu dipika cinta pami datang malam minggu mang tiasa dina buku ngungkapkan rasa karindu nu dipendam dina kolbu noong dina jendela kobong nganggok dagang bari bengong ngahayal saat kahoyong jeng anjen papelong-pelong daun kering nuka anginan kecandak ngapung lelaunan nitip salam kepujaan wartoskan abdi mustafidan pami niat bade ngalamar cintaan jen ulah pudar ngantosan abdi keda sobar alfia geta can katalar masih ayana emutan terakhiran kependakan pinuh rasa kesedihan pamit badeka pamondokan abdi pamit bade cerik sanes waktu nusa kedik ngaos kita bari calik iraha deui abdi balik anjeun teras ngupahan henteulir jeung ngupahan aa ulah kasieunan tetes setia ngantosan.